Bismillahirrahmanirrahim. Warrobi'u jeung ari nomor kaopatna qiraatul fatihati eta maca Fatihah. Au baddaluha atau badalna eta Fatihah. Liman pikeun jalma lam yahfad anu henteu apal si jalma kana Fatihah. Fardon eta fardu kanat bukti nam as-sholatu sholatna au naflan atau sunnah. Ilam yafad pikeun liman pikeun jalma lam yafad anu teu apal si iman ha kana Fatihah fardon eta fardu kanat bukti naon as-sholatu sholatna au naflan atau sunnah. Kewajiban maca Fatihah ieu Fatihah termasuk salah satu rukun qauli. Perlu diingat bahwa dalam sholat itu ada seberapa rukun? Secara global terbagi berapa? Tilu. Satu rukun i'tiqadi yaitu niat. Dua rukun qauli yaitu Fatihah dan tahiyat akhir salawat jeung dina tahiyat akhir aya rukun fi'li. Qiyam, ruku, sujud, i'tidal itu namanya fi'li. Jadi naon Fatihah termasuk karena rukun qauli. Tetapi liman lam yahfad fardon au naflan au badaluha atau badalan qiraat pikeun jalma anu teu apal Fatihah. Contoh ieu aya jalma teh teu apal Fatihah, apal teh kulhu si eta mah jangan kulhu. Nepi ka Fatihah ge teu apal. Gitu kan? Jadi boleh saja, tapi apa? Yang kemarin dikatakan bahwa dalam pilihan hukum itu ada yang bersifatnya naon tarotub, aya bersifat naon takhoyar. Iya takhoyar tarotub harus baca Fatihah, kalau tidak bisa baru boleh ayat yang lain. Itu namanya tarotub. Tarotub itu naon? Katartiban gitu ya. Katartiban. Ini tarotub sifatnya. Beda jangan takhoyar. Kalau takhoyar mah milih nu mana wae hukumna menang, bebas eta milih mana wae lamun takhoyar. Kalau taratub itu harus didahulukan yang pertama. Udwan ala udwin lah, ngaheulakeun nu kudu diheulakeun. Kalau sudah tidak sanggup baca Fatihah, boleh au badalaha atau badalna eta Fatihah. Yang penting 7 ayat gitu. 7 ayat. Soalnya misalnya apalna kul wallahu ahad. Geus we kul wallahu ahad unggul 7 kali. Atau Fatihah bisana bismillahirrahmanirrahim unggul baca 7 kali. Cumpon syarat pikeun jalma naon lam yahfad li qiraatil Fatihah. Wa bismillahirrahmanirrahim jeung ari lapad bismillahirrahmanirrahim ayatun eta ayat min hatina Fatihah. Wa bismillahirrahmanirrahim jeung ari lapad kalimat bismillahirrahmanirrahim ayatun eta hiji ayat min hatina Fatihah. Kamilatun anu sampurna. Waman jeung sajalmana askoto anu ngagugurkeun si iman. Waman jeung sajalmana askoto anu ngagugurkeun si iman sulasi majid warna kahiji bab ka hiji askotoyus itu akromayuk krimu af'alayuk ilu sulasi majid warna kahiji bab ka hiji netepan kana wajan askoto tah ngaragrakeun waman jeung sajalmana askoto anu ngaragrakeun ngagugurkeun si jalma minal Fatihati tina Fatihah harfan kana sahuruf wa tasdidatan jeung kana tasdid au abdala sarua salasi majid orang kaji bab ka hiji au abdala atawa ngagantikeun si jalma harfan kana sahuruf. Au abdala atau ngagantikeun si jalma harapan kana sahuruf min hatina Fatihah biharfin ku hiji huruf lam tasih cenah. Lam tasih maka teu sah eta jalma. Lam tasih maka teu sah naon qiraatuhu bacaanna si man. Siapapun orangnya yang merubah huruf Fatihah, menggantikan huruf Fatihah, makhrajnya salah dalam Fatihah maka lam tasih qiraatuhu teu sah. Contoh Bismillahirrahmanirrahim. Mim lebihjeun. Nah itu bukan batal tidak atau naon? Tasdid atau tasdidatan atau tasdidna. Bismillahirrahmanirrahim.
alhamdulillahirabbil alamin, maka lam tasih qiraah. Tuh, kenapa? Karena dalam huruf Arab, apalagi Al-Qur'an, fal adu bi tajwidi hatmun lazimun, malam yujawilil Qur'ana limun. Jangankan salah hurufnya, jangankan abdala min min qiraatihi, ngaganti tina bacaana Fatihah, salah makhrajna ieu salah artina. Bismillah dengan menyebut nama Allah. Bismillah pakai sa, henteu miceun mah. Henteu naon mah miceun hurufna, tapi ngagantikeun abdala min Fatihah, min qiraatil Fatihah. Bismillah jadi bismillah, ismun itu ismun dosa. Bismillah artinya dengan menyebut nama Allah. Kalau bismillah dengan dosa Allah. Itu fatal maknanya. Maka kenapa tajwid itu wajib, terutama dalam masalah Quran. Kenapa? Karena jangankan beda huruf, jangankan nggak ganti huruf, beda makhraj saja itu sudah ngarubah karena makna. Wala sholatuhu jeung teu wala jeung teu sah naon sholatuhu salatna si jalma. Inta amada elat mama. Inta amada lamun ngahaja eta si imam. Wa illa jeung lamun teu ngahaja wajaba tah wajib alaihi kasiman naon i'adatul qiraati ngabalikan bacaan. Sok aya geuning sanu sok ngalaman urang mah pernah. Allahu akbar waktu ngalamun gitu. Allahu akbar at-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut pernah teu? Pernah. Urang pernah gitu nya keur Fatihah maca tahiyat maca Fatihah. Maka apa? Kalau tidak sengaja innalillahi. Lamun teu ngahaja maka naon? Wa yajibu i'adatul qiraah, wajib ngabalikan. Ulah dituluykeun. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatuh nah poho urang teh. Nang ulah kieu, anjir poho ulah kitu batal eta mah. Balikan naon? I'adatul qiraah. Balikan deui. Wajibu jeung wajib naon tartibuha nyusunna eta Fatihah. Wajibu jeung wajib naon tartibuha nyusunna eta Fatihah bi ayyaqra'a ku yen maca si jalma ayataha kana ayatna Fatihah. Bi ayyaqra'a ku yen maca si jalma ayataha kana ayatna qiraah ala nadmiha netepan kana susunanna eta Fatihah. Ala nadmiha netepan kana susunana atawa naon runtuyan susunan eta Fatihah al ma'rufi anu dikanyahokeun. Jadi harus naon mapai bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Kumaha lamun teu apal eta mah balik anu tadi. Lamun teu apal mah boro-boro ngabolak-balikeun ayat sing teu macakeun teu naon. Tapi abdalhu min qiraah ngagantikeun kana bacaan nu berarti lamun misalnya orang maca Fatihah gitu kan, maca Fatihah terus orang bisa dibolak-balik Allahu akbar waladhdallin bismillahirrahmanirrahim. Bisa gitu misalnya teu naon asal ayatul sabaah kudu ayat 7 ayat. Jadi kieu Fatihah itu ada 7 ayat. Ayat berapa? Fatihah ayat 7 ayat. Cuman ini ari pendapat Imam Asy-Syafi'i 7 ayat itu bismillahirrahmanirrahim dan waladhdallin. Tapi ada pendapat mengatakan tetap 7 ayat tapi bismillah teu kabawa. Kumaha tuh gambaranna? Alhamdulillahirabbil alamin hiji. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Genep? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sepakat para ulama bahwa Fatihah ayatnya ada 7, tapi berbeda pendapat 7 teh mana? Ada yang mengatakan madzhab Syafi'i itu sepakat para ulama Syafi'iyah bahwa bismillah adalah min ba'di ayatil
Fatihah sebagian dari ayat Fatihah. Maka tidak sah salatnya seseorang kalau tidak baca Fatihah. Ngan dina madzhab ieu aya dua cara. Aya anu dijariyahkeun, ditarikeun, aya anu dilaunkeun. Allahu Akbar jika urang. Bismillahirrahmanirrahim. Aya nu disirkeun. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Jika di Mekah. Awas, di Mekah bukan tidak membaca bismillah, tapi maca bismillahnya disirkeun, ditarikeun. Nah, ada juga yang berpendapat, jadi tilu pendapat. Hiji dibaca bismillahna tarik, dua dibaca bismillahna laun, tilu teu dibaca bismillah. Nah, bismillah teu dibaca. Nah, dibaca. Nah, atau sabar ayat jadi tetap ayatnya 7 walaupun yang tidak memasukkan bismillah. Ini tadi siratal ladzina an'amta alaihim. Itu ayat kegenap. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayat ke-7. Jadi alhamdulillah ayat pertama. Tapi itu tidak dipakai ku madzhab Syafi'i. Eta mah madzhab nu sajen. Madzhab urang mah bismillah itu min ba'di ayatil Fatihah, sebagian dari ayat Fatihah. Lalu timbul pertanyaan, bagaimana dengan ta'ud? Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Nah, maka pembacaan ta'ud ini kalau kita mengikuti kepada kepada aturan, ta'ud itu hanya dianjurkan dibaca di rakaat pertama saja. Apa dalilnya? Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Baca ta'ud itu ketika mengawali membaca Al-Qur'an. Awas, tinggal kata kuncinya. Membaca ta'ud itu ketika mengawali baca Al-Qur'an. Ketika sholat, iraha orang baca Quran? Fatihah. Tamameh Fatihah orang dianjurkan, disunahkan maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tangke rakaat kedua kumaha? Rakaat kedua masih nyambung karena ta'ud nu kahiji. Berarti rakaat kedua, ketiga, keempat itu tidak perlu membaca ta'ud a'udzubillahi minasyaitonir rajim karena perintah nage fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Mun rek ngaji Quran, ngamimitian ngaji Quran, maka wajib dianjurkan maca ta'ud, tapi tidak wajib, awas. Baca ta'ud tidak wajib. Karena kalau wajib berarti ayat Quran ayat sabaraha? Ayat Fatihah ayat 8 namun gitu. Maca ta'ud itu sunnah, tapi hanya disunahkan di rakaat pertama. Kenapa? Karena rakaat kedua, rakaat ketiga, dan rakaat keempat itu masih qara'tal Quran, masih nyambung kan nuka hiji. Berarti cukup dengan ta'ud yang pertama. Jadi tong sok soleh. Orek maca Fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dan wajib disirkeun. Wajib dilaun. Jadi ulah kieu Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ngimaman qiraat. Gitu mercek. Maka ta'ud itu satu wajib disirkeun, wajib dilaunkeun, dan tata cara membacanya itu hanya disunahkan di rakaat yang pertama. Bagaimana kalau rakaat yang lain? Ada yang mengatakan tidak apa-apa, hukumnya khilaful aula, nyulayaan keutamaan. Bahkan ada yang ekstrim mengatakan tesah batal salatnya ketika membaca ta'ud di rakaat kedua, ketiga, dan keempat. Ada yang mengatakan batal. Kenapa? Nambahan bacaan di luar bacaan salat. Dan iya anu matak ngabatalkeun naon? Ngomong anu matak ngabatalkeun salat itu anu ngobrol. Jadi aya mutakalim, aya urang teh takalim. Aya mukhatab. Jadi intina yang membatalkan salat itu ketika kita ngobrol, tapi ngobrol teh ari ngobrol teh saurang duaan. Maka yang anu ngabatalkeun salat adalah kalimat anu terdiri dari mutakalim dan mukhatab. Contoh dina kita mah ki teh naon? Kudu ngariksa anjeun. Berarti kan orang seolah-olah ngobrol duaan. Tapi kalau ngobrolna hanya sesuatu urang ngungkul mukhatab bungkul, maka itu teu ngabatalkeun lamun tengah aja.
Wa yajibu tuluy-tuluy. Wa yajibu jeung wajib aidon bari deui naon muwalatuha nuluy-nuluykeunna kontinuitasna eta Fatihah. Bi ayyasila kuyen naon misahkeun si jalma ba'do kalimatiha kana sawareh kalimatna Fatihah bi ba'din ku sawarehna deui min ghairi faslin ku henteu na misahkeun illa bi qadri tanaffusi kecuali ku saukuran helaan napas. Jadi baca bismillah dina salat, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup non? Bi qadri tanaffus ulah kieu bismillahirrahmanirrahim. Cing saja. Nah, eta mah teu meunang. Dan cara penyekatan baca Fatihah itu sembarangan. Teu sembarangan. Loba kan batur motong-motong ayat dina Fatihah teh naon? Memang tidak wajib, cuman kalau kita ngaruntuy karena siakul kalam na Fatihah itu satu bisa dibaca kotok. Faqra'ul Qur'ana fakto itu yang paling utama. Bacalah Quran dengan sapotong. Maksudnya ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nepi ka walad doli itu yang paling utama. Jalan kedua diwasolkeun kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tarawih eta mah diwasolkeun sakabeh. Nah, yang ketiga dibikin 3 penggalan kalimat, 3 penggalan. Apa aja penggalannya? Tinggal lihat, perhatikan deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Hiji. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3. 2. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 3. Itu penggalan yang kita baca ketika Fatihah. Kenapa bagi 3? 1. Tinggal rincianana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Itu semua jenis pujian kepada Allah. Pujian kepada Allah dikumpulkan dari kalimat bismillah sampai maliki yaumiddin. Gitu. Penggalan kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hendak ingin mengutarakan maksud. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, penghambaan. Tinggali. Ya, naon poinna. Jadi dalam Quran itu satu ada apa? Pamuji ka Gusti Allah. Yang kedua ada pembuktian penghambaan. Yang ketiga ada permintaan. Hiji naon? Pamuji ka Gusti Allah. Kedua penghambaan ka Gusti Allah. Katilu pamenta ka Gusti Allah. Sabaraha cenah? Tilu. Bentuk pamuji ka Allah timimiti bismillah sampai maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Naon sina? Pamuji ka Gusti Allah. 2 bentuk penghambaan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pokok. Katilu pamentana. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi sabar jalan cenah. Hiji, aqra'ul Qur'ana fakto saayat saayat. Yang kedua wasolkeun kabeh jadikeun saayat. Yang ketiga jadikan 3 ayat dengan rincian seperti tadi. Rincian penggalan pertama isinya pujian ti bismillah nepi ka maliki yaumiddin. Yang kedua rincian bentuk penghambaan ka Gusti Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang ketiga inti tina Fatihah adalah urang menta ka Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nepi ka dinya. Jadi 3 kali. Jadi ulah sembarangan. Matak batal teh lamun sembarangan. Henteu, ngan kurang afdol. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya, nah salah. Tapi tidak matak ngebatalkeun salat. Ini hanya naon? Kaabdolan megatkeun Fatihah itu dari 3
penggalan pujian ka Allah, penggalan bentuk penghambaan, penggalan pamenta ka Gusti Allah. Lamun maca wasol bisa dina tajwid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Tah, didinya bisa tilu jalan. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Bisa Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Naon hukumna? Mad wajib kilmi musak qol. Bisa dibaca Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin teu dipanjangkeun. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Bisa dibaca Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Rek dibaca Maliki boleh, dibaca Maliki boleh. Kenapa? Artina kena kehen. Maliki artina raja, Maliki artinya anu ngarajaan. Ari anu ngarajaan saha? Raja. Berarti raja jeung anu ngarajaan teh eta kene. Itu kan? Siripot keur dahar. Jeung anu keur dahar itu sarua. Nya anu dahar siripot, gitu kan? Jadi lapan tahun Maliki. Yang Maliki itu raja kan? Maliki. Isim fa'il anu ngarajaan. Lamun Maliki itu raja. Jadi rek Maliki menang, rek Maliki menang. Tapi di urang mah tong dipraktekeun da bisi salah. Bisa wah ieu tajwidna teu bener cenah. Geus baca panjang urang. Sabab ada bacaan-bacaan yang bersifatna gorib, apalah gorib? Apalah gorib? Aneh hari gorib. Itu contoh seperti fis samawati wal ard. Bisa dibaca fis samawati wal ard. Jadi setiap ada alif lam itu bisa dibaca naon? Naklul harkat, mindahkeun harkat. Itu ada dalam masalah tajwid ada. Fis samawati wal ard. Jadi mindahkeun naon? Kulantaran aya huruf sohe anu di sukunkeun huruf elat anu di barisan maka asupkeun elat naklul harkat, mindahkeun harkat, pindahkeun harkat anu sohi ka harkat anu huruf elat, pindahkeun harkat huruf elat ka huruf anu sohi. Fil ar dibaca filar. Menang. Fis salat dibaca bisa dibaca fis salat. Nah di fis salat sabab salat mak aya huruf wawu. Tinggal di Quran kan salat aya huruf wawu nandakeun tadina salawat aya wawuan dipiceun jadi salat maka dibaca salat. Nandakeun bahwa aya wawu ngan tong dibaca di lembur mah. Hai urang salat. Mau. Itu mah bacaan gorib. Boleh, tapi lamun matak salah paham mah montong gitu. Wajib tuluy. Fa'in takhallala maka lamun nyela si jalma. Fa'in takhallala maka lamun nyela. Naon adzikru dzikir. Lamun nyelakeun si jalma naon? Kala. Takhallala. Fa'in takhallala maka lamun nyela adzik si jalma adzikra kana dzikir baina muwalatuha antara tuluy-tuluyna Fatihah qata'a tah gugur qata'a tah ngagugurkeun ha si jalma ha kana Fatihah illa ayyata'allaqa kecuali yen nyantelkeun naon adzikru dzikir bimaslahati sholati kana kamaslahatan salat kata minil makmumi seperti maca aminna makmum fi asna'i fatihatihi dina tengah dina sela-sela Fatihana si imam likiraati imamihi karena bacaan imamna si makmum fa innahu karena sanyana naon zikir
layak ta'u eta teu megatkeun dzikir layak ta'u eta teu megatkeun dzikir al mualata kana tuluy-tuluy. Panjang bisa itu. Teu meunang nyela-nyela Fatihah ku zikir kecuali zikir anu aya hubunganna jeung Fatihah. Contoh aminasa. Amin itu kan bukan sebagian dari naon? Fatihah. Amin Fatihah lain. Sah teu salatna hijalma lamun teu make amin? Hah? Sah karena amin bukan bagian dari Fatihah. Tapi ulah kieu imam tapi dalam konteks jadi makmum, idza ta'ammanal amin, pamakmum lamun imam maca amin maka amin. Jadi maca amin itu sebenarnya kudu bareng antara imam jeung makmum. Waladhdallin, amin bareng. Tapi itu kan bentuk dzikir. Dzikir itu henteu megatkeun kana katutuluyanna Fatihah, maka eta lam yadur, eta mah henteu madar. Kecuali lamun anu matak megatkeun Fatihah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aya awe liwat. Subhanallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Atau batal. Batal eta. Sanajan naon? Zikir. Kenapa? Karena zikirna megatkeun kana muwalatul Fatihah. Arti Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hasil. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hasil. Ar-Rahmanirrahim. Da mana? Da mana? Zikir keur bersin eta mah. Maka kalau ulah sok soleh, kur Allahu Akbar di masjid teh innalillahi wa inna ilaihi parantos muli ka rahmatullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teu meunang. Teu beunah. Mungkin aya dikecualikeun. Kecuali seperti naon? Sujud saja. Ya, itu.